Untuk saudari Wapiro, coba Anda buka Sohifah 71. Paslun tabtulu as-salatu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paslun ariye taji pasal syurutu 71. Surutul Jum'ah. Surutul Jum'ah. Bukan Surutul Jum'ah. Mahendra memang ada HTK 2 detik. Bang Arif yang nunjukkan ada salah itu. Lanjut. Hendra ya Allah. Sohifah 88. Paslun Surutul Jum'ah. Ayat Sofman. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ariye taji pasal Surutul Jum'ati ari pirang-pirang syaratna Jum'at eta sitatun aya genep. Antapuna tegesna kahiji yang kabuktian. Puluha tegesna sakabehna itu Jum'at di waktu duhri eta aya dina waktu duhur. Wa antakoma jeng yang diadakan itu Jum'at fi fitatil baladi di tengah-tengah lembur. Wa antu solia jeng yang disolatan itu Jum'at jamaatan barina berjamaah. Wa ayyakunu jeng yang kabuktian jaman berjamaah arba'ina eta 40 ihroran darina merdeka kabeh dukuran tur lalaki kabeh baligina anu merdeka anu balik kabeh mustautinina tur imah-imah kabeh. Wa ala tusbiqo jeng yen ulah milaan hal kana itu Jum'ah. Wala tukorina jeng yen ulah mamarengan hal kana itu Jum'ah. Naon Jum'at tun hiji Jum'at pikil kalbaladi di itu lembur. Cukup, coba Anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu pasal teh musani pede netelakeun syarat Jum'at anu syaratna Jum'at di dieu eta aya genep anu kahijina teh nyaeta antakunu puluha fi waktu duri kudu kabuktian Jum'atna teh dina waktu duhur atau tesah lamun Jum'at dipigawe dina salianti waktu duhur. Anu kaduana nyaeta Jum'atna teh kudu diadegkeun di tengah-tengah lembur. Jeung eta Jum'at teh kudu diadegkeun di tempat anu nembrak anu mana jama teh moal era. Moal era ka tempat era teh. Anu katiluna jeung yen kudu disolatan itu Jum'at teh. Anu Jum'atana teh kudu aya 40 orang dari 40 orang teh 40 orang eta teh kudu anu merdeka kabeh, kudu anu lalaki kabeh, kudu anu balik jeung imah-imah kabeh. Tapi wios anu 40 orang eta teh dicampuran kujin. Jeung wios dicampuran kuran ku jama anu bodo atau tepati paham kana agama oge. Tuluy eta Jum'at teh ulah aya anu mareng jeung salajengna ulah aya anu marengan kana eta Jum'at teh di eta lembur jadi ulah aya dua Jum'at. Kajaba mun misalkeun pinu atawa tempatna teh jauh pisan. Coba Anda simpulkan. Simpulna
Dina ieu pasal teh misalnya pada materakeun salat Jumat anu mana salat Jumat teh sadayana aya genep. Kahijina kudu bukti eta Jumat teh dina waktu duhur, kaduana kudu diadekeun di tengah-tengah lembur, katiluna kudu anu Jumatana teh aya 40 urang. Bari merdeka kabeh lalaki kabeh balik kabeh tur imah-imah. Iya, untuk saudari Wapiro. Soal yang selanjutnya. Apa tarkibnya lafaz jama'atan dari qauluhu wa antusolia jama'atan? Iya, terima kasih untuk Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.